Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Hadirin anu kusim kuring nepi ka hormat anu insyaallah ka Allah dimulyakeun. Dina sabadana sim kuring nyanggakeun tahiyatul islamiyah anu jadi kehormatan puji miwah syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Anu alhamdulillah kalayan takdir ti mantenna urang sadaya tiasa riung mengpulung patepung laung patepang wajah dina raraga memperingati kana sasih di Isra sareng di Miraj geunana junjunan urang sadaya yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mudah-mudahan ieu riungan teh sing ngajantankeun hiji ciri urang ngengingkeun syafaatul udma dina poe kiamah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oge rahmat miwassalam mugia salalamina dicurah tur dilimpah ka paduka alam wastana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dihilap ka keluargana, sahabatna, tabiina oge mudah-mudahan eta rahmat teh dugi ka urang sadaya. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin anu kusim kuring dipika hormat dina denget ayeuna urang dikumpulkeun dina ieu patempatan wirehnya ayeuna dina acara Isra wal Mi'raj. Naon atuh ari Isra Mi'raj teh? Isra teh nya eta leumpang, ai Mi'raj teh nya eta naik. Gitu. Ditetelakeun dina Al-Qur'an Subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah nu geus ngiangkeun hambana dina hiji peuting ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa anu sakulilingna ku kami diberkahan pikeun kami nembongkeun ka manehna ti antara ayat-ayat kami. Saestuna anjeuna anu maha ngadangu maha nu maha uningan. Teh jadi Isra Mi'raj teh nya eta perjalanan Kangjeng Nabi ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa terus naik ka Sidratul Muntaha. Naon atuh ayeuna hikmahna tina eta Isra Mi'raj teh nya eta salat 5 waktu. Jadi hasilna tina eta Isra Mi'raj teh salat 5 waktu. Jadi kacida penting ayeuna urang teh kudu ngalaksanakeun salat. Urang diriungkeun dina ieu pantempatan memperingati kana acara Isra Mi'raj. Kade ulah nepikeun ka ayeuna urang balik ti ieu pangajian, urang teh ayeuna anger salat tulang betong. Dina ku ieu pangajianna urang teh jadi kudu leuwih getol kana salat. Sabab naon parentah salat langsung diparentahkeun ti Allah langsung ka Kangjeng Nabi. Gitu nya, salat anu 5 waktu. Eta urang bebener salat. Gitu nya. Dina salat bebener dina bacaanana. Bebener dina ayeuna tata carana. Ulah nepikeun ka urang ayeuna teu diajar sagaru pagi aya elmuna salat ge aya elmuna. Ulah nepikeun ka ayeuna urang teh salah dina praprakan salat. Bisi jadi naon, bisi jadi kacau. Kitu nya. Aya hiji kacaritakeun yeuh. Aya nini-nini jeung aki-aki ngaji. Biasa ari ngaji rutinan teh peuting. Si Nini jeung si Aki nya rada tunduh atunya. Kebayang we di kampung-kampung biasana teh ngaji teh jam 8 peutingan. Cek ustadna cenah awewe teu meunang ngimaman lalaki. Bener. Penjelasanana ku sabab ayeuna si Nini jeung si Aki teh tunduh jadi dedengeanna teh
awewe menang ngimaman lalaki. Cenah itu salah tadi dinya teh. Beres we kitu nya aku tunduh teh ya si Aki jeung si Nini. Nya balik kitunya beres pangajianna teh. Si Nini ngajak ka si Aki. Kitunya. Ki, hayu hayu urang salat, salat berjamaah. Atuh da Aki geus teu kuat ieu ngimamana oge. Keun dieu ku Nini imamanana. Har, emangna meunang di imaman ku awewe? Meunang cen abi ceuk ka ustad, Aki mah tunduk teu ngadengi. Oh nya atuh. Song mangga. Jagung si Lila nya salat loh. Si Nini dihareup, si Aki di tukang. Biasa imaman itunya. Pas dina bacaan biasa. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Beres weh jeung ayeuna nepikeun ka surat pondokna. Tah langsung ruku. Dina palabasru, dina palabah ruku si Nini teh ayeuna si mukenana anu tungtungna teh katincak. Kumanehanna sorangan pas ruku atuh kabedol. Nu ngaranna mukena kolot atunya geus rapuh geus bobo. Tapalebah ayeuna ruku josoek. Brek cenah. Mangkaning si Nini teu make jeroan. Itunya si Aki anu di tukang atuh puguh palebah ayeuna katingali pas dina ruku teh. Ayana hideung cenah areupeunana nyereuas atuh si Aki teh. Nah etah da pas sami Allah nya si Aki jeung kieu sami Allahu liman hamideung nya dijawab ku si Nini teh. Hideung-hideung ge da ciptaan Allahu Akbar. Tuh nya jadi teu balik. Mata ngaji teh kudu bener. Meh naon katari mana ba? Bener. Dina nalika ayeuna urang ngaji bener, katarina bener, salatna ge bakal bener. Ulah nu kos bieu kitunya jadi we kacau salatna. Terus aya carita deui hiji deui. Salat penting ngan ayeuna samemeh salat ge anu paling penting naon nyaeta wudu. Syarat sahna salat nyaeta wudu. Kacaritakeun hiji budak leutik. Diajarkeun ku guru ngajina. Ari parduna wudu eta aya genep perkara. Hiji niat, dua ngubah pamente disarangkeun sareng niat, tilu ngubah pandangan duanana sareng siku-sikuna duanana, opat ngusap sirah sakedik, lima ngubah sampean duanana sareng memuncangana duanana, genep tartib. Kadengena etaku si budak cenah ngusap sirah nuletik. Atuhnya dina nalika ayeuna keur wudu tah di imahna kapanggih ku bapan. Na ari si sujang itu teh keur naon? Nah, nyentrikan bobogaan, ngumbah bobogaan ngera. Lainna edek salat manehanna teh. Sujang, sujang.
Kenaon ari maneh? Iya bapak, keur wudu abi teh. Nah wudu teh kitu. Beureun batal maneh teh eta nyabakan wae bobogaan. Udah cenah cepat ustad. Parduna wudu teh antawisna usap sirah nuletik cenah. Ya ku abi teh diusapan dari sirah nuletik mah iya bapak. Astagfirullahaladzim sujang, lain kitu ngusap sirah sakedik sujang. Tos kitu deui. Matak ulah salah kaprah, ngaji kudu bener. Salah buru-buru bener, benerkeun. Kitunya. Tah. Matak hayu timula ayeuna urang bebener ayeuna ilmu urang khususna tina salat sabab naon? Nya tina ayeuna hikmahna tina ieu acara Isra Mi'raj teh nya eta salat, salat anu lima waktu nya eta salat anu wajib. Ulah wakakanu sunat heula anu wajib, nu wajib heula sabab naon anu wajib mah daya toleransi kudu dilakukeun lamun teu dilakukeun maka menang dosa. Dilakukeun menang pahala, teu dilakukeun menang dosa beda jeung sunat. Matak hayu timulai ayeuna urang bebener salat urang, bebener wudu urang, terus getolkeun salatna kitu nya. Mudah-mudahan ku ieu acara urang teh semakin apal hikmahna, terus urang teh semakin getol kana ibadah, khususna ibadah salat tara ninggalkeun ayeuna parentah salat lima waktu. Tapi teu sakedik kitu nya di jaman ayeuna. Kajongjonan ku HP, kajongjonan ayeuna ku sosial media, jadi sok loba ninggalkeun salat. Itunya. Atap bahaya ninggalkeun salat mah. Ninggalkeun salat hukumna kumaha? Nya dosa. Dosa gede. Itunya. Ninggalkeun salat hukumna dosa? Dosa gede. Nah samemeh ditutup urang ayeuna aya lagu pepeling itunya keur urang saya tina salat masalah salat kitunya urang ngalagu heula samemeh ditutup. Eling-eling umat muslimin muslimat
Dah gitu laguna. Mudah-mudahan orang eling teninggalkan sholat. Itunya. Hadirin anu kusim goreng dipika hormat, muaseur anu dicarios, mudah-mudahan tina ayeuna ieu ceramah nu sakedik urang teh tiasa ngambil hikmahna, tiasa ayeuna urang getol kanu ibadah, khususna ibadah nu salat, urang teh semakin tiasa ngabener kanu ayeuna salat urang, tiasa ayeuna husu kanu salat urang jeung kanu ibadah anu lainna ge, urang teh mudah-mudahan tiasa ayeuna leubih ketol kitunya, amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin anu kusim kuring dipika hormat, muaseur anu dicarios, kirang langkungna ulah kirang-kirang hapunten, isim kuring di alam cekap, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.